aing mah teh euy. Penting ngaronda teh. Apa mendingan sare wae kitu nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manehna deui wae deui. Kumaha geus bisa can mau motor anu ngebut anu dikunci setang. Ganggu wae ieu mah akang teh. Anu teh cuma penasaran kamari pan akang sombong saya. Itu sebenarnya aya naon sih, orang masih kena tunduh ya, terpenting ngaronda. Kumaha sih? Saya datang ka dieu si Eceng teh arek nawarkeun sawah, Kang. Sawah. Jadi moal dibeli sawah teh ya. Urang sok nyen pusing lihat sirah ya. Ulah pusing-pusing. Aing mah pasti jadi anu ngaranna meuli sawah mah kandel we betul, kandel kubon. Gaya aing ngaran gaya. Tunduh kena itu teh, mata teh. Astagfirullahaladzim. Naon? Eta beungeut jiga kitu hidungna gasang ti mana eta? Kahina ka aing ngomong hideung teh. Eta anak pan hideung Kang Jaya. Hei, hideung lain sempadan hideung. Aya endog tongo tilu. Aing ka jeung hideung tapi majikanna tilu. Emang Eceng teh bisa? Aya, saya mau ambeakeun memori otak Eceng ya. Kumaha? Aya hayam endogna tilu. Terus? Aya hideung dina bararat. Terus? Jeung naon boga pamajikan tilu Kang Jaya. Terus? Ari anu kolot paling galak. Kajen tinggalan di kaparaban urang mah geus. Pokona mah isukan sawah dibeli kurang. Geus saya mah gopi moal. Dibeli make duit, ulah ngomong doang. Tenang. Eceng ieu pamajikan Eceng geus teu ngarti mana komisi wae. Pokona mah isukan jadi urang meuli taneuh nya berserta sawahna kebon. Geus. Iya, geus satu hari kitu mah. Balik. Balik ke sing kali deui. Ngebukti terus launan ke aing teh meuni nyeri kitu. Mau motor laga ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di, hari mah teh ninggal Kang Jaya henteu. Aduh, kade di numerana deui. Tah kitu tah boga pamajikan tua teh. Urang ini kurang kasih sayang. Gampang aya nama urang neangan we sayang manuk. Lain sareng manuk, tapi kurang kasih sayang. Padlima teu apa kan masih alit. Tipayeun nya teh. Assalamualaikum. Tapi kami takut Neng marah sama Akang. Ya kalau jangan bikin Neng marah, ya Neng mah marah atuh. Tapi kali ini teh Akang teh mohon ya. Neng teh ulah ngambek sama Akang teh Neng. Rahasia apa dulu tah? Boleh kita cerita di rumah aja yuk. Kang jadi Akang teh mau ngomong apa? Sok atuh ngomong, jangan diam terus. Akang? Jadi Akang teh mulai minggu depan mau tinggal di Kampung Genjer. Kenapa tuh make tinggal di Kampung Genjer? Akang teh sekarang punya. Jadi Akang teh punya pamajikan tilu, 2 teh cukup apa? Akang teh jahat, Akang teh jahat sama Neng. Akang minta maaf Neng. Akang minta maaf. Pokoknya nanti tetap Akang teh tinggal sama Neng. Ya? Beneran Akang tinggal bareng sama Neng. Iya. Ya udah yuk. Kang buruan atuh mandi teh cenah arek kaondangan. Naon atuh Neng? Ih. Akang teh kumis jadi warna bodas gitu geuning. Ieu mah lain kumis atuh Neng. Ieu mah odol. Atunya sok baru mandi deui lah. Neng baik kumisnya jadi bodas kieu. Kita tuh dari masih ngora keneh bu oke hideung keneh. Maksudna Neng mah awewe nya lain laki udah mungkin bawa kumisnya. Tah eta pisan. Tah ieu Neng tah ningan kita. Si Jaya benar-benar geus kabina-bina. Panas HP Eceng. Ngopoe ngan panas jeung panas aing boga hati teh ya. Awas ya. Mun teu salah aya di leuweur sabelah ieu randa ieu. Eceng arek diakalan. Kumaha we carana arek diakalan sina beunang eta randa. Jaya, tempokeun Jaya. Maneh bakal kasaingan ku saya ya.
Pamajikan nu hiji mah mau teh nyawan ieu. Siap, neangan nu jauh. Neangan Eceng anu jauh. Moal pengen panas sih emang si Jaya doang nu mampu. Hah? Eceng ke geus gul bisnis hasil tanah. Arek pake nyanu. Eceng kudu ka imah Randa eta kumaha carana. Moal beakeun akal Eceng. Di mana wae eta kan balik. Ah, emang yang nyahoan mah. Ai kota yang nyao. Nanti tuh. Main segala ke mana wae tar balik-balik, balik isuk. Tunggu mah, Eceng teh tunggu. Atuh ulah pakai nyarekan datang-datang teh nyarekan hayang daang mah lapar. Eueuh sanguna ge. Beak. Mah teh kunaon sih pun. Anak mana gitu hayang daang tuh. Sanguna, kejona. Aduh, aing. Bener duit teu. Aing nyangan awe abah we. Atuh mana ngabul wae, lain uli, lain balik mah mere duit teh. Eceng teh lain ulin, Eceng teh keur neangan pagawean. Pegawaian di mana? Di mana? Atuh di luar usaha, Eceng teh usaha, Mak. Atuh balik bebeja, Mak aman. bisa jempe teh, Mak, tuh, Mak. Bisa jempe teh. Jempe di mana? Aduh. Jempe. Aing mah. Ayo bawa duit dong, Mak, jempe. Nanti tuh. Mak, lihat, Mak, Eceng lihat, Mak. Liut mantakna berusaha. Apa majikan Eceng mana? Tuh, kelewe. Panginten kopi atuh hiji. Layang gitu. Ada duit henteu. Yang ngopi. Naon? Iya, tadi aya Randa awewe meureun. Enggak, geus. Yang ngopi, bikin kopi. Naon, sana, tong bere kopi. Tong bere kopi. Naon, Mak, naon? Tong. Ayo, Naon awewe naon. Jangan mata jajan kayak Naon, jajan. Naon Eceng sih. Koe gabung. Atuh mama, Mak. Koe gabung. Hayang minta. Minta naon? Tak. Masuk ke tutein si anak teh atuh. Eceng teh hayang ngopi, Mak. Kalau balik di penting. Dengekeun heula. Ya balik. Balik cotek ke barang. Aya kopi. Awal kopi na. Ya huntu nyeri aja. Awal kopi na. Awal duit na. Ya huntu mah nyeri. Tiga tuh guys, Eceng. Waduh. Jadi huntu ngawadul we. Aduh, Mau ngawadul we hayo. nyeri Mak. Matakna bener jadi jelema teh bener jadi jelema teh. Lagu. Suwe Mak. Masih apa ini aja enggak mau teh ini. Ayeuna tuh anak mana tuh? Pamajikan mana tuh? Ceurik. Mana? Aduh, Naon adu-aduhan. nyeri huntu. Tos adu-aduhan, keun bae ieu. Akan kadinya. Sing bentek. Nah, ini aja. Ini deui tebetah ini dia. Dan teuing jiga ini tak ka mana ini tak? Ah, kemana we? Bodoh amat sia tong balik-balik ya. Oke, assalamualaikum. Nah, ini kita udah beres nih syuting konten nih. Waduh, di sini banyak anak-anak tuh. Anak-anaknya banyak banget tuh. Ini anak ibu semua, Bu? Hah? Anak ibu semua? Bukan. Lagi nonton apa, Bu? Syuting apa? Konten YouTube ya. Mudah-mudahan rame ya, Bu ya. Bu, Ibu namanya siapa, Bu? Maaf, Ibu. Ibu Siti, Ibu Siti, ibunya Alika. Ibu namanya siapa, Bu? Bu Mina. Ibu siapa? Ibu Mina. Ibu Mina. Iya. Mina Saro apa Mina apa siapa? Oh, Mina aja. Oke. Nah, Ibu ini siapa namanya, Ibu? Ibu Ipa. Ibu Ipa. Iya. Ibu Anaknya nih. Ipa biasanya kalau orang Sunda ada panjangnya tuh, Bu. Iya. Ipa Saripah. Ipa Latifah. Ipa Latifah. Iya. Kenapa harus Latif, Bu? Oke. Iya. Ibu, Neng, siapa namanya si teteh itu? Kokom. Sunda banget. Ini namanya Sunda banget. Kokom ya. Kalau kokom itu biasanya Eceng. Kokom itu biasanya nama Sunda banget ya. Sunda banget ya. Sudah. Boleh tanya nggak itu kokom itu kepanjangannya kokom apa? Kokom baskom, serius. Baskom. Oke pemirsa, ini terakhir syuting last day. Mudah-mudahan semuanya bisa nonton. Tuh ada yang lagi pacaran tuh. Nah, ini kameranya lagi pacaran nih. Lagi pacaran nih tuh. Halo, Jal. Pacarnya itu. Ini namanya Rijal, aslinya Rijal kan? Iya. Ya, ini pacarnya siapa? Coba sini. Neng. Namanya siapa pacarnya sini? Namanya siapa? Neng. Sini pacarnya kan? Rijal pacarnya 2.
Oke, sampai ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.